Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tasawwafa bil kamalat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi ujida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi alladzina fa'alul hasanat wa jtanabul munkarat. Amma ba'du. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma astur awratana wa amin ra'atana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa bi qawlihi yahdil muhtadun. A'udzu billahi as-sami'il 'alimil hakim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Syahrul Rajabin syahrullah wa syahru Sya'ban syahri wa syahru Ramadan syahru ummati. Al hadis. Qala ulama fi kitabihi man qara'a fi yaumil jum'ati min akhiri Rajaba Ahmadu Rasulullah wa Muhammadu Rasulullah khamsan wa salasina marratan la tanqati'u adzarohimu biyadihi. Amin. Amin ya Allah. Pujian pujian kali syukuran tipayun hayu urang sami-sami persembahkeun ka Allah anu Maha Rabbul Izzati, badak anu Maha Rahman Rahim, anu nyaahan kasadayana umatna, kasadayana makhlukna. Wabil khusus ka urang sadayana sanaos urang sadayana jalmi anu seueur dosa, nu loba salah kudu pasoletra. Sholawat beserta salam senantiasa dihaturkeun ka mustikan mulia Rasul anu agung Nabi nu mulia khatamin nabiyyin anu janten pelopor Islam oge penegak hukum anu adil Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanteu hilap kasadayana alihina ka para ashabna, ka para tabi'in sareng atba'i tabi'ina umumna kasadayana umatna. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu dipihormat pangarsa Muratibul Awqat, pangarsa Kang Kiai Haji Badrudin di mana tengah parantos nyisihkeun wanci ngabagi mangsa ngatur waktu anu parantos dipaparinkeun kaji simkuring kanggo ngisi dina ieu acara. Urang makeun kurang sadayana mudah-mudahan mangkena masing dipaparinan muswa ku Allah anu Maha Kawasa, iswa anu barokah, manfaat maslahat dunia roh akhirat, dan kami ilmu sareng pengamalanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu dihormat pangarsa Masaihil Kiram Hadratul Mukarram Syaikuna guru urang sadayana khususna pangarsa Wa Kyai Haji Abdul Rauf oge Wa Kyai Apit sareng anu sanes-sanesna oge kasadayana para at-talamid wa talamida, para hadirin sejumlahna sami hadir. Urang anu Allah Maha Kawasa, mugi-mugi hadirna urang sadayana masih ngajantenkeun asbab demi ngengingkeun maghfirah sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge disimkuring ngahaturkeun nuhun kasadayana warga masyarakat anu parantos nyempatkeun biasa ngahadiran dina raraga ieu acara kegiatan khususna ka 2 DKM di Palihwetan, DKM Tipar Masjid
Darul Abror sareng Nurul Huda Cikadu. Alhamdulillah parantos tiasa ulun paheun, mudah-mudahan lengkah kepat sareng kiceu jamaah sadayana nu anonna anu sepuhna masih dijantenkeun tawi saksi, dijantenkeun amal ibadah anu bernilai ibadah nu ditampi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sing kuring haji khususna ka Haji Badrudin jujur kita di oge dina emutan teh jadi rada aya suudon, tapi mudah-mudahan tidak sampai terjadi sesuai dengan anu dihayal dina mana sim kuring. Sok paul we lengkah jamaah nu tebih mubadir. Kunaon kamubadiranana? Karena memang datangna ka ieu tempat pribumi teu tiasa nyugema. Ari pas ngaralengkah teh uih deui der teh ngecebrek di jalan. Tapau kitu we jadi pemicuna teh urang puncak mari. Da moal aya piomongan lamun teu dipancing piomongan. Jadi mudah-mudahan hadirna para bapak kalih para pemuda dengan tulus, dengan ikhlas teu aya arah-arah naon-naon kecuali lillahi ta'ala. Amin. Amin. Eta mah sakadar emutan simpuri ngan kira kudu yurnya. Sok paul we pan aya sok jaman situ dibanding gitu. Jadi alhamdulillah dengan waktu yang relatif singkat jam yang berbahasa nanti gegerenakan, tapi kan ari niatna nama ieu teh ageung. Ya, niatna nama ageung. Ieu mah ka paul ngumpul. Malah komo lamun di dieu teh aya waikar. Pamar sukses we. Da bagian cece nanti anjeunna cakah cikihna. Jadi makana lamun teu aya waikar mah susah rek titah-titah. Hidup waikar. Hidup. Hidup waikar. Hidup. Allahu Akbar. Mudah-mudahan waikar salamina Allah Maha Kuasa masing dipaparinang kagiatannya. Amin. Tanpa waikar moal sukses bener. Karena memang mengrek kita teh sok ditinggali geuyeutna jelema. Lamun sok rada nampang mengeusana hese. Jadi waikar disebut teh kabula kabale. Dae kabale desa, dae ka masjid, dae ka bala. Ya mudah-mudahan ku ayana harokah anjeunna, mudah-mudahan Allah anu Maha Kuasa dicatat nya dijantankeun amal anu soleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tah ieu teh meureun bahasa nama memperingati nya, tapi ieu teh tos kaliwat. Tanggal sabaraha? Tanggal 3 tanggal 4 nya. Jadi menurut Hijriah mana tos kalabat tanggal 4. Tanggal 4. Jadi sigan muhawab kurang menangkan pribumi ngeusi waktu. Lupan palaur nitah batur. Palaur nitah batur nya. Sok palaur da ari pribumi mana urang. Jadi teu aya perbedaan, Pak. Teu aya perbedaan di hadapan Allah. Ayeuna mah urang teh keur aya dina garis satu barisan, satu jajar nya. Searah. Jadi di dia mah ulah rek mamawa jabatan, ulah rek mamawa kapangkatan, ulah rek mamawa urusan keduniaan. Sami ieu teh. Ayana di tempat ieu sami sadayana tidak ada perbedaan. Urang teh aya teh keur taqarrub mendekatkan diri, mencari ridho Allah. Urang tunah heula lah. Sabab geuning aya keterangan ieu al muslimuna ikhwatun. Sakabeh jalma Islam ti masri ka maghrib ikhwatun. Saderek sadayana Pak, lapatna li ahadin ala ahadin illa bitaqwa. Tidak ada kelebihan seseorang kecuali takwa di hadapan Allah. Jadi merenang di hadapan Allah mah teu rek mamawa ilmu, teu rek mamawa harta jeung jabatana, ri teu takwa mah naonan we. Gopet lah di hadapan Allah nya. Naonan. Jadi mudah-mudahan urang sadayana dina dalam ieu kalebet jalmi anu mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang ngaduna ka Allah Maha Kuasa meskipun aparat Desa Sirna Mekar hanya segelintir anu hadir,
yuk urang doakeun mudah-mudahan marantena ku Allah anu Maha Kawasa dijantenkeun pemerintah anu adil anu arif tur bijaksana sarta tiasa ngingkeun ieuh-ieuh arasna Allah di yaum illa dillu dina dintenan aya ieuh-ieuh angin ieuh-ieuh arasna Allah Subhanahu wa taala. Da moal ngingkeun ieuh-ieuh aras mun aparatna teu lebet kana golongan pemerintah anu adil nya. Pan di antaranya aya 7 golongan pemerintah nu adil dari akhirat. Jadi tidak semua pemerintah nu bakal kene ieuh-ieuh aras Allah Subhanahu wa taala. Diteraskeun seorang pemuda anu emutan hidupna tumbuhna dina ibadah ka Allah. Jadi arek di mana hatena tetap cenderung hayang ibadah ka Allah. Di antaranya eta terus deui seorang pemuda anu hatena selalu cumantel ka masjid. Giliran keluar we teu di masjid teu betaheun, hayang ka masjid we. Aya di pasar hatena ingat ka masjid, aya di tempat kebon suuk hatena ingat ka masjid. Eta di antaranya haji dawam. Haji dawam betul. Jadi haji dawam mah lamun lohor teh geus teu kapieulaan batur. Teu kapieulaan batur. Abu teh teh Bilal muadzin ya. Muadzin. Kade sing percaya ieu aya keteranganna dina nasoihul ibad bahwa seorang muadzin jasadna moal neurap ku rinyuh dina jauh kuburna. Jadi tukang ada ikhlas kita gegerenang kamu musim jagat kita bagian. Tadi di lebar kuburna jasadna moal kena kuring cacing. Aminan mudah-mudahan. Amin. Jeung kade lamun aya tukang adat sorana goreng ulah aya digeun-geureukeun. Sebahagian murtad dina irasabul ibad mun anu adan sorana goreng diseureurikeun teh murtad. Jadi ngani kira dina bab murtad dina irasabul ibad. Cina maneh adat. Da ari jelema teu pede mah pan arek adat teh era kan. Nah, malah tadi mah kudu bareng kan adana sok bareng we nya. Paling beda dertikan aduh cik ieu teh bah ika ieu kalah saeung ku bah janu. Jadi bah ika kalah saeung ku bah janu. Jadi dikucap bareng kan bah ika rehe. Hujan. Alhamdulillahnya. Jadi tukang adan mah insyaallah mungkin jasana karambagana moal teu ya hartos sama jasana teh kutung. Teu percaya ulang-ulang heula tah ika. Saminggu orang bukti bener teh kuring. Tadi kos eta. Biata. Ayat kos Jero. Kaum muslimin anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Urang ngahartoskeun heula ayat karena memang ieu teh kan rojabannya sanajan akhir. Jadi sakelummitna urang meningakeun heula pidawuh Allah Subhanahu wa taala dina ayat 19. Berarti ka urang oge. Samana subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Subhanalladzi. Jadi lapat lagi teh disebut teh isim mausul anu tuduh kana mufrad mudzakkar. Alladzi di dieu dihartoskeunana ku zat Allah. Alladzi asra maha suci. Dan Allah asra nu parantos ngaberjalankeun. Lapan asra ieu teh kaluaran sulasi majid warna awal bab awal sareng akroma wajah af'ala. Disebut teh kata kerja aktif atau kata kerja transitif. Henteu cukup subjek pasti ngabogaan objek. Alladzi asra domirna huwa balik kana lapan tadi maqul bihna bi abdihi. Jadi jumlahna huruf jar jeung majrurna maha nasab karena rek nak diahkeun lapat asra. Bi abdihi ka hamba Allah. Jadi lamun ngotek tina Al-Qur'an rek milikan subhanallah asra bi rasulihi
atau rasulahu nabiyahu moal aya dan aya nanate bi abdihi. Nah ieu sebagai isyarat bahwa urang teh ku Allah anu Maha Kawasa teh diciptakeunana dilahirkeunana ka alam dunia sebagai ujian. Ya teh kan alam dunia teh rek nguji heula ye. Lamun lulus ujianana waktu di dunia berarti ijazahna ka ditu meureunang transip nilainya teh bakal 80-an 100. Lamun teu lulus ujian keur di dunia ka dituna bakal bombembrang. Bakal bombembrang. Nah, jadi urang teh sebagai hamba, tugas sebagai pokokna teu aya deui iwati ngabdi alias ibadah ka Allah. Nah, teu meunang kerja nu lain sanes kitu. Anu jadi pokok mah urang teh kita ibadah. Pan ibadah teh dibagi dua, aya mahdoh, aya ibadah goer mahdoh. Ari ibadah goer mahdoh mah melak suuk ibadah. Asal diniatan ibadah. Melak pare ibadah asal diniatan ibadah. Nikah ge ibadah asal diniatan ibadah. Jadi teu aya hiji pagawean aktivitas umat Kangjeng Nabi Muhammad keluar tina ibadah dengan catatan diniatan. Ieu arek melak anu sifatna bakal jadi buah nusuk di dahar niatan ibadah sanajan teu kadahar ku jalma oge dileuweung di daharna ku sato ku manuk ku hewan maka eta tetep jadi ibadah. Jadi setiap pagawean di luar konteks ibadah mahdoh berarti ibadah goer mahdoh. Gampang urang ge ngariung di dieu ieu. Nya da teu kudu we ngabagi-bagi dadahareun ari ibadah. Pan di antara ibadah goer mahdoh berarti sedekah. Ceuk Nabi tabassumuka fi wajhi ahika sedekatun. Eueuh-eueuh teh mah tong ngobrol-ngobrol seuri we hareupeun jelema. Jadi operasi senyum gitu kan lah cacara-cacarakan ini bisa jelema adar elok. Adar elok, adar oleh. Nah, biasa we ulah papanggih teh nepi ka merengut we hasum. Sasalaman anak ngalieur Pak. Diri tah. Katara pan jelema hate teh nyambung mah gitu. Jadi lamun sasalaman teh leungeun diasolkeun beungeut mah berpaling ka mana? Jadi tabassumuka fi wajhi ahika sedekatun. Nu kadua wa irsadu karrajula fi ardi dolali sedekatun. Lamun aya jelema tersesat teu puguh. Ari tujuanna mah apa rek si anu nganjalana asarum teu apal. Dituduhkeun ku urang nuduhkeun jalan kana tujuan batur untuk mencapai tujuanana eta ge jadi sedekah. Sedekah teh jadi ibadah. Jadi ibadah teh nya wa ma'rufuka wa amruka bima'rufin wa nahyuka anil munkar laka sedekatun. Urang ge ieu teh beuneur amar ma'rufnya. Amar ma'ruf nahi munkar ieu termasuk nilai sedekah. Bapak sedekahnya lain tiap urang bagi-bagi dadahareun bungkul. Termasuk ieu teh sedekah. Amar ma'ruf urang teh nya ngajak kana jalan Allah. Terus deui wa imatatuka asyauka wal atma wal hajar fitori laka sedekatun. Miceuna runtah batu anu tararajang kerikil anu bala loba pasoreang kerah di jalan teu kudu dititah RT wae eta teh laka sedekatun loba teu ibadah mah nya. Pan urang mah boro-boro teh dititah teh teu init. Boro-boro di tempat anu jauh ka imah urang aya jalan ngajebril hareupeun imah kana bagian batur diantep we. Da bagian batur padahal hareupeun imah sorangan teh. Nya. Jadi kudu atuh urang teh aya anu ngajak da jelema mah hidang mah jarang, kudu aya kegeblot disebutna teh. Kudu aya pamajak. Makanya jadi pemimpin mah rek imam di masjid, rek di pemerintahan kudu bastotan fil ilmi wal jasad. Kunaon kudu bastotan fil ilmi wal jasad. Ibaratna teh lamun di sekolah para pendidik ulah cedera
coba lamun guru hek ingked-ingkedan kakarak supe ka jero masih diseung-seungkeun budak sakola. Kata kuring mana mika ayeuna ieu sok dieuweuhkeun bulu eta. Pernah kawiwirangan keur ngajelaskeun ieu bagian SKI. Ai barudak teh kabeh seuri. Nyeng serikeun naon ternyata geus kaluar aya bejana nyeng serikeun cenah kumis Pak Haji panjang mata kita ayeuna sudi kuring-kuring kuring. Hamil we. Seung-seungkeun. Ngomong cedera. Ngomong ulah mayan tadi keur ngajar barudak mah. Da dicemoohkeun. Makana lamun di masjid nepi ka ulama mah kieu. Pi imameun di masjid ieu. Sabener-benerna nama lamun aya imam 4 5 ieu teh kudu dipilih, Pak. Aturan mah tapi lain wajib sunat. Mustahabatun kudu dipilih. Lamun seug aya 4 aya 3 imam atau aya 2 dipilih. Milihna kudu pan hebat-hebatna ilmu tajwidna. Saha pangalusna ilmu tajwid di antara 4? Wasi'a eta kahareupeun. Ilmu tajwidna teh ieu teh sarua opatanana. Dan di dituna sapamegaran. Di dituna sapamegaran. Maka kudu leuwih alim. Kudu leuwih apkoh nu pangarti-ngartina dina ilmu fikih eta nu kudu diangkat. Kudu nama kitu. Ngan ai kuring mah boro-boro nepi ka dikitu cacap ning lamun subuh ge hayang teh makan haji pangeulana da geunah ngaringkuk. Banyak. Subuh mah geurah ge ayun-ayun ubah ikan ngaringkuk deui. Ngaringkuk deui. Cenah ieu teh sarua ilmu tajwidna, sarua dina alimna. Maka kudu dipilih nu panghade-hadena sora. Saha nu panghebatna sora? Cing di urang aya teh imam anu matuh. Imam Fardu nu hebat sorana. Jarangnya. Orang. Matan kening lamun aya kiai boga santri mamatahan ilmu tajwid. Oleh terekan ngawaro urang erek ngawaro kumaha tah sora guruna goreng. Ongkos ceuk guruna cenah guru IPA, ari pok diturutan sakumaha sora guruna. Wabil akhirati diturutan budakna. Wabil akhirati. Jangkar kehet ceuk guruna teh kurang saya teh menangkeun kitu di kitu deui. Pancet kuat campur gitu apa dewek mah cadel ya matang ulah we lamun goreng sora komo lamun anu sora ngirung bah ngirung apa ngirung disedepkeun kang bari ka mana arek ka mana arek ka warung jelema berenang geus lila teh papanggih jeung babaturanana keur di pasantren ari sorana rada ngirung lain euy ari maneh geus boga sabaraha hiji nyana budak. Boga ilmu, boga tieu, boga tilu, geus umur sabaraha? Nu kahiji, nu kadua nu katilu kabarang misang entot. Hah? Rujit-rujit teuing sia mah. Nu kahiji nu kadua nu katilu kabarang misang entot. Padahal nu kahiji mah nu gede geus sakola SMP, nu kadua SD, nu katilu mah geus bisa ngesot gitu. Lain bisa ngentot, bisa ngesot. Kata ulah anu ngirung jadi imam mah kudu paseh nya. Paseh. Ari bejana cenah bapak maneh teh cenah gering. Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru meninggal. Meninggal. Cek urang nama alhamdulillah ayeuna mah geus mendingan. Samaruna kudu ngadenya mah teh meninggal. Tah jelema nu ngiru mah ulah wakar lamun aya imamun 4 5 teh. Teh kana nu kurang pase mah di tukang baru gitu teh. Gitu. Yo, lamun seug anger ilmu tajwidna sorana ngartina sarua anu 4. Maka kudu dipilih saha nu pangheulana hijrah eta tempat.
Lamun semah teh mah umara, saha pangeulana umara? Ieu mah teu puguh pangeulana babarengan malah lahirna ge di dinya. Maka kudu dipilih saha pangkolotna umur. Ya, pangkolotna umur ieu. Ari dek teh sarua kelahiranana malah diperingati aja jadi sapulang tahun sarua sapoe reje. Bingung ieu. Ilmu tajwidna sarua, suratna hebatna sarua, terus dinaon? Fikihna sarua, umurna ge sarua. Tah, di dinya mah maka kudu ditingali pangadil-adilna jelema. Ningali kana pangadil-adilna jelema. Matak lamun ayeuna aya piimamun umurna ora keneh, nu hiji kolot sarua ilmuna, lamun adil keneh nu ora geus eta teh ora. Namun ngaran adil teh? Wat musik bimahalihi, nempatkan sesuatu sesuai dengan ketentuanana. Cara ayeuna zaman BLT, da moal ngintih jelema dalam program nu diberena teh jelema nu geus kiceupna sabodog sakali. Bari mah lain bedul salah sasaran. Salah. Eta teh adil katanya. Salah sasaran. Salah gitu. Ai dirobah kumaha teh kawasan teh awahna kitu. Subhanallah. Mentak pira deui aya nyebut aya jelema balangsa. Dina sabulan diberes-beres 4 kali jika nanti di imam mah digeris-geris. Manehnya. Wah digeris-geris tuh. Salahnya yang sus meureun eta manusia kemarin. Terus lamun ayeuna aya misalkan teh ieu jalma sarua sagala rupana, ngan hiji abid anu hiji merdeka. Maka lamun merdeka nah teu adil, angkat jalma anu abid tapi adil. Jol deui ayeuna sagala rupana sarua. Tingali lamun akhlakna leuwih hebat anu hiji deui mah fasik, gede teh maksiatna, maka nu kudu dikahareukeun jalma anu teu pati boborokon ku dosa. Pan hese urang nuduh batu do asih eta mah loba dosana. Sareng mah birang. Sudah jeung ngawirang. Kudu kumaha atuh? Pan eta mah lain ilmu prinsip. Ngaranna ge sunat. Ayeuna mah kieu saha nu panggeulana ka masjid eta siap kudu jadi imam. Malah dina sebahagian ulama menerangkeun lamun sagala-galana sarua tingali saha nu panglobana pamajikanana. Saha nu loba pamajikanana? Panggulisna. Naon alasanana pangan loba pamajikan make kudu sina jadi imam? Lantaran eta jelema pan sabar-sabarna. Dan dua pamajikanana mah hirupna saumur-umur sabar. Balik tinu kolot, balik girimis tengah peuting datang anu ngora motor panto amekeun da datangna peuting teuing. Kudu sabar hees dipipir masjid. Hanapun bedu. Boleh. Tinu ngora datang anu kolot teh diampihan da amok. Maka kudu sabar hees ngagoler dipipir imam. Jadi pang sabar-sabarna jelema anu nya. Makana kudu diangkat eta jelema lantaran hirupna sabar. Da ingan hiji mah rek dicarikan dari kumaha da dipambalikan eta ini eueuh maneh. Berarti Haji Aden sedang nyanung. Pan berenang ari teh diterangkeun mah disaramakeun gitu. Ari geus nyarahamun mah mangga geunggeureurkeun. Cara almarhum Haji Maki baheula di asal Salabia di Tipa bisa boga pamajikan deui namahan ngadat anu kolotna teh jik cenah aya nama pasaran tafsir dijungkeun heula pasaran tafsir ka Manung Jaya ai pas meureun di Manung Jaya nyorang ayat pantihu matabahaku masna wasbasa warupa datang ka imah terepeh tengah geuleuh-geuleuh deui nyamun saratna karena boga ilmuna. Saboting aku cenah kira-kira adil mah. Kira-kira teh adil mah tong ada dihukum maneh. Ayeuna teh ngaku kerja ieu ulah nyarekan baik ilmu mah digebotna moal daekeun ama. Karena naon? Karena manehanana geus apal bahwa eta teh dimeunangkeun. Ulah bakal nyebutkeun sunat, dimeunangkeun. Boro-boro ning 2 3 sanajan hiji ge aya nu teh sunat-sunat acan. Jelema goreng bambaranganana
dipaksa we jeung bapana kesina kawin. Betuas. Teu bisa dipaksa. Da lain ukur dituturkeun jadi kurang nyacar wungkul, pan penting teh dibutuhkeun teh. Ku awewe. Ya, ya. Dibutuhkeun. Banget lagi. Anu geus aya ilmu nama moal insyaallah. Ya. Makana dina imam kedah nama kitu. Malah lamun di timur tengah mah ulah waka Bani Muthalib. Kudu Bani Hasyim heula. Lamun aya jelema Bani Thalib aya turunan Bani Hasyim aya pada pinter, angkat heula Bani Hasyim kataran Bani Muthalib. Namun ayeuna Bani Hasyim teu aya, Bani Muthalib teh kataran Bani Quraisy, turunan Quraisy. Tuh, jadi ayeuna diurang. Dah diurang mah entong aya bahasa kitu. Da boro-boro ning nyaritakeun imamna nya. Boro-boro ning aya kedudukanana hayang ngorehan jang berjamaah oge makmum kadang-kadang paling nyata cekan haji teh mah ieu. Pang hebat-hebatna sajajar kaduana teu pinuh. Jadi rata-rata nama jajaran hareup ge teu pinuh. Jajaran hareup ge teu pinuh. Nah, ieu Bapak-bapak sadayana mudah-mudahan dengan adanya ceramah ieu urang sing bisa ngarobah ku hasilna penting ieu Pak. Amin. Sing bisa ngarobah dan meureun kieu. Lain berarti urang cali dina tempat pengajian teh aya gunana. Nu leuwih hebat mah hasilna pengajian teh ku urang diterapkeun. Disebutna teh ngamalkeun kana ilmu. Geura kupingkeun. Entong bicara ieu hadisna sahih, hadisna hasan, hadisna mutafaq alaih, atana fidoib. Kenae sabab cek dina Adkar Nawawi mangga rek hadis kumaha oge salagi lain hadis maudhu upami dianggo ceramah litar dibuat tahbib mah keur ngabibitaan jeung nyingsieunan bade hadis doib oge anggo. Aya hadis ieu man sholawatil homsa. Jadi nu hebatna kitu macana. As-sholawati jama muannas salim, alamat nasabna ku kasrah, lapan homsa sifat tina lapan as-sholawati. Saha jama salat 5 waktu ma'al jamaati serta diberjamaahkeun palahu homsatu asya'a. Kunaon eta jumlahna jar majrur sareng mubtada khobar muqaddam jeung mubtada muakhorna meunang dibarengan eta jumlah kupa. Karena nu jadi jawabna teu sah lamun dijadikeun jawab tina fi'il syarat. Maka cek dina imriti waqrun bipa hatman jawaban lawaqo ba'dal adati mau di asar intana. Lamun cek al-qiyamah waqrun bipa hatman jawaban lawjuil sarton diin al-gurihan lam jail. Ketika jawab teu sah dijadikeun jawab syarat karena lain fi'il dua-duanana maka wajib dibarengan ku pak jawab. Falahu homsatu asya'a, maka diberi ku Allah 5 keistimewaan. Selalu diberjamaahkeun lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Ku Allah jalma nu teu lepas tina berjamaah maka dipaparin ku Allah Anu Maha Kawasa 5 keunggulan, 5 keistimewaan. Nu kahiji Allah Anu Maha Kawasa mere keistimewaan eta jalma la yusibuhu fakrun fi dunya. Jalma nu sok ngageluti kana berjamaah moal kakeunaan ku kapakiran fi dunya di dunyana. Nya. Moal kakeunaan ku kapakiran fi dunya di dunyana. Ada deket teu beli mobil, urusan parkir jeung teu parkirna lain masalah boga mobil, lain masalah loba harta. Pan loba jelema harta ngababadeg tapi hatena juwet. Hatena rungsing, Pak. Jalma anu teu dipakirkeun ku Allah mah nu penting isukan butuh aya. Tuh ya ngaranna aya. Tuh ya di mana butuh aya. Teu kudu loba itu loba ieu. Dibukakeun ku Allah jalma anu teu ngarasa fakir hirupna keur di dunyana nu jadi penyebab jalmana daek ngalaksanakeun berjamaah. Nu kadua ku Allah diangkat siksa kuburna.
Ya, anu sok berjamaah. Ku Allah diangkat yarfa'ullahu anhu adzabal qabri. Ku Allah diangkat siksa kuburna. Jadi kurang leuwih biar tos nama jelema nu tukang berjamaah moal meunang siksa kubur. Korteng. Anu katiluna yukto kitabahu biyaminihi. Engke di akhirat pembagian buku amalna teh datangna ti pali katuh dalam munti belah enca mah komun tina tolong eta mah cilang dapang hebat mah datang ki hareup mun teh ki hareup ti belah kanan nu goreng mah ti enca komun mun datangna ti tukang tuh nya engke jalan tukang berjamaah buku catatan amalna teh datangna ti pali katuh. Nu kaopatna jamu wala sirot kal bakil hotib. Ente lewatna kana cukang teh menuju kana surga kal bakil hotib ngabulisak. Sakilat cekurang nama. Ente pas bis damri ente yentet nya. Cepat gitu depan teh. Nu terakhir ku Allah bakal dilebetkeun ka surga bi ghairi hisabin wal adabin. Tanpa hisab tanpa siksa. Cek urang nama mau ditanya-tanya acan. Langsung. Si kuring ayeuna arek mere ilmu ieu ka bapak. Lamun aya kegiatan pencoblosan, rek milih kepala desa, rek bupati, rek dewan, rek presiden. Ulah sok hayang pangheulana. Ripuh ngalawan Hansip. Ripuh berdua. Sok sadap-sadap. Kudu kumaha engke terakhir dan secara peun nyingkir. Petugasna oge. Daripada orang pasedak-sedak ribu, kayak ada bon lelah manehanana. Gara sabar buktikeun. Ya ilmu Pak. Boleh lu sabar. Da kuring mah lamun keur aya ieu. Keur aya tes di penyuluh. Ya, terus komprehensif keur waktu kuring ngilu pendidikan di STAI. Tara pangheulana Pak, eta manu pangheulana awewe ieu. Ku tim penguji mur dikucak acek hayu dibulak-balik naon alasanana ngajawab deui naon alasanana. Sedengkeun manehna teh keur nyusuan budak leutik keneh. Da biji teh ieu teh si susu teh nepi ka bangir ka dieu. Bangir budak kabre. Nama kana aja nama kusim kuring. Yakin Pak pan padari nama eueuh. Pak begitu sim kuring masuk tanya, siapa cara nama Pak? Sebutkan. Terus ditanya, coba ini cenah apa alasannya? Sakali ngajawab, udah keluar. Padahal mana capek lelah kita tadi. Datang teh keluar, yakin Pak Haji macana terlalu pertanyaan. Lain mah kejajampean. Jadi ilmu nama ilmu lelem. Ulah hayang pangheulana capeun nanya. Capeun. Nya mata ieu jadi ilmu. Lamun aya kegiatan ulah sok hayang ngalawan Hansip. Coba bah Ika, kamari di dieu berkehilangan tah beas. Nu tanggung jawab. Kamari mah kumpulkeun lin mas berejeng RT. Aya nu arek nyokot beas ti heula. Ulah waka coba Ika teh. Can dibereng ku urang mah bener kudu kitu tah. Makananya hidup bah Ika tuh. Hidup. Kamu nek bah Ika dia riut. Bener aman tadi gitu kodenya. Aman, bener. Nah, jadi ulah pas sadar-sadar Pak, capek Pak ngalawan. Nah, kurang kembali deui kana ayat anu tadi. Ku ayana Allah ngaisrokeun ka hambana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan waktu yang relatif singkat. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Jadi Kanjeng Nabi diisrokeun peuting lain ti beurangnya. Matak amun anu jalma kurang iman mah teu percaya. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa anu jarak tempuhna sekian ratus kilometer. Ibarat kurang ke Surabaya di Masjidil Aqsa di Palestina langsung ditaekeun ka langit sampai ka Sidratil Muntaha. Isuk geus aya deui. Lamun tajam iman saha rek percaya. Saha rek percaya. Secepatnya jalan kapal ieu nya atau pesawat jet moal bisa. Moal bisa.
Masjidil Aqsa linuriyahu bade mintonkeun bade ngebrehkeun bade ningalikeun min ayatihi kana kekuasaan kana tanda kekuasaan Allah mah kunaon pangna Kangjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa karena Masjidil Aqsa yang terletak di Palestina daerahna subur. Dan Palestina mah pan orang-orang muslim ti baheula. Makanya nepi ka ayeuna Palestina selalu nya diperangan ku Yahudi. Innahu huwa samiul basir. Jadi dina lapan linuriyahu fil mudore kasupan kulang lam coba. Langkah nya. Sebab dina lam amil nawasib anu 10 aya lam kae aya lam juhud. Ari lam kae jeung lam juhud teh eta keneh. Namun cara baheula mah PNS pegawai negeri sipil aya nama ASN aparat sipil negara eta keneh beda barang. Cara mukjizat di Nabi jeung Rasul mun anu dimiliki ku wali mah disebut karomah eta keneh. Eta keneh. Linuriyahu aya lam kae aya lam juhud. Ari nu disebut lam juhud mah ayasbikoha kana almanti bima au yakun almantiyah bilang. Cara mana? Contohna dina Al-Qur'an. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah moal arek nyiksa ka umat Nabi Muhammad salagi Kangjeng Nabi masih hirup. Salagi Kangjeng Nabi masih jumeneng di dunia. Balik tumaros Kangjeng Nabi ka Allah Gusti kumaha lamun abdi tos teu aya di dunia. Meureun lamun ayeuna berdosa teh mah langsung ku Gusti disiksa. Dawa Allah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum lahu yastaghfirun. Moal arek nyiksa umat Nabi Muhammad meskipun Kangjeng Nabi parantos ngantunkeun salagi jelemana daek istighfar. Mari urang pan sok salah minta hujan geuning nya. Istisqo cara licing bari ngapanaskeun maneh teh di mana? Dina deukeut Batu Bulu nya. Rata-rata sok deukeut Batu Bulu. Da kudu nama lain kitu urang mah kan aya piatna teh tepat banyak. Kudu nama puasa heula di poe kaopatna berangkat barawa domba jeung me aya hayam barawa lain ngadu pangkungkul hayam teh di bawah. Budak leutik ulah di bajuan deui. Sina sing cara kitu kudu nama katanya. Terus istighfar aing urang mah lain nu dibacana istighfiru lain istighfiru. Eta mah nitah apaan kata kerja, kata perintah fil amal. Istighfiru rabbakum innahu kana ghafaro. Kudu sing ngalobakeun istighfar maraneh kabeh. Rabbakum ka pangeran maraneh kabeh sabab innahu sanyana pangeran kana ghafaro anu seueur narima panghamburanna. Eta teh hikayat kana Nabi Nuh. Waktu harita umat Kangjeng Nabi Nuh tos 4 tahun di halodoan Pak. Di halodoan. Aya ieu lagi jelema lamun ambek kuningan. Lah jeung halodo teh 7 tahun sugan. Aya teh kitu roban. Abi boro-boro 7 tahun. 7 bulan. Ya mah kieu we. Ieu teh kan ngecek teh can sabaraha bulan malengnya. Fungsi gini yang 3 poe tah aya panas. Geus kadenge deui nah cai teh panas teh ka bina-bina teh itu geuning. Ting kudu kumaha uceurna ieu jelema. Heran tah nya. Carekan ayo. Hujan di omong jelema mah. Ari ceuk eta teh umatna teh. Nuh, ari heula mah anjeun Nabi jeung Rasul coba madu amenta ka pangeran anjeun cenah turun hujan. Dijawab ku Kangjeng Nabi Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Teu kudu maneh ngomong ka kaula, kita minta ka Allah, maneh sok tarobat heula kitu meureun lempengna nama. Sok tarobat heula sing ngalobakeun istighfar. Sabab Allah anu loba narima hampura kan ku goparo sigat mubalaga. Allah anu tukang narima anu tukang hampura tukang ayeuna ngabebaskeun kana dosa jelema. Lamun maneh geus istighfar geus tararobat dijawab yursilis samaa alaikum min rorobat kali turuna hujan teu aya eureun-eureunna. Jadi bareng kieu ayeuna mah lempengna nama. Lamun urang hayang dibere rahmat ku Allah teu kudu gegerengan ka kiai sing balageur kabeh.
Yung rajo disebut kiai doa nama Habib Rizik kaya-kaya cenah teh diijabah lain teh diijabah bro. Dan cek Habib Rizik maknya lamun ayeuna hayang diturunan ayeuna musibah meureun negara bakal hancur. Ai kitu berarti teu peduli ka negara sorangan. Dari cara urang beurna. Apa nu disebut gagah teh cek Nabi mah laisa syadidu bisurati inna masadid alladzi yamliku nafsahu dal bodoh. Nu disebut gagah mah lain tukang silat, lain tukang gagah gelut, tapi jelema anu kuat tahan diri ketika marah. Di mana ai ambek teh keker, tukang mah pamajikan tak kudu dikebeulkeun ya teh abuskeun tah pesakan. Pesakan katanya, pereup teh ka dieu tah. Hiji deui pesakan, ulin we ka warung bari nganyukudut. Moal terus geura. Sabab lamun ambek masih dipake ngepret sakali yang 2 kali. Lamun ambek kadua ucap sakali bakal 2 kali. Mending repet. Dan disebut repok teh lain repok cek itu mangkolot nyeta kurang rep batur kok kurang rep gitu meureun jadi repok gitu. Ulah sabuana gitu da eta masuk jadi pasiamam sabuana komo geuning adina grup cek itu kitu cek ieu ulah sok sabuana tah kudu aya penyapi garis tengah kata disebutna teh cakakak seuri jadi kabeh ge pandamai deui gitu. Teh jadi pamajikan teh kitu nya. Padahal lobana we masuk nampik, pejabat teh beli sabun, teh beli itu, teh beli ieu. Padahal nya teh ini teh. Dipamulikeun. Ah kegedean mah nampik teh meureun. Nya. Tuh. Jadi lapan linuriyahu teh rek mintonkeun kana kanehan aing cek Allah ka maneh sabab di eta sekeliling ayeuna Masjidil Aqsa teh pinuh kabarokahan. Pan aya tempatnya pepelakan teh ukur jadi pakasabanana teu berkah. Berkah cek agama berbeda jeung berkah cek kolot. Kolot baheula mah berkah teh leutik cenah mahi loba Sesana. Loba sesana. Udah mah kudu loba nyasa lamun teu loba mah. Pang loba nyasa berarti loba. Ai berkah cek agama mah ziyadatul khair. Balik ti pengajian hasil ilmuna diamalkeun. Nu hese salat subuh jadi berjamaah subuh. Nah itu berkah hidupna disebut. Jadi berkah hidup teh itu. Lain loba pare teh di Jakarta lain berkah itu mah adab. Dan nanti di akhirat bakal ngadakwah. Cuma loba anak sukses, usaha sukses, bisa beli mobil. Tara ditanyakeun sukses teh sok salat Allah taala. Tara kitu padahal asal loba duit teh sukses. Ngaran sukses mah jelema ngabakti ka indung bapa, daek taat ka Allah, usahana dipakai nanyarkeun jalan agama, dipakai jihad. Ari kitu mah ukur resepe ngomong mulai dulu ya, tapi teh dipakai karena jalan akhirat encan disebutkan jelas sukses. Buat tingkat di akhirat mah bakalan jadi siksa kemana-mana. Dan ngadakwanya memang dunia teh ngadakwah cara urang rumah tangga boga anak 5 belum tentu bakal nyelametkeun buat ing pasea mah di akhirat. Buat ing pasea di akhirat. Urang teh bulan Rajab sanajan sekali buat bisi kuring can kasampeukeun sabenerna urang teh kamari. Aya kitab Kanjun Najah Alati Tasawuf Sudur disebut karangan Abdul Hamid bin Muhammad Ali bin Abdul Qadir Al-Khatib. Jadi dijelaskan didinya man qoro'a saha jelema kana saha jelema mah mana umum. Rek saurang rek ragem awewe lalaki saha we ieu mah nu maca kana naon macarana teh maca teu pira jeung saeutik deui. Ahmadu Rasulullah wa Muhammadu Rasulullah homsan wa salasina 35 balikan dina poe Jumaah pang akhir-akhirna bulan Rajab. Maka jawab man latan koti moal arek pegat-pegat moal arek eureun ada rohimu piyadihi duitna dina leungeunna moal kaur eueuh kitu bahasana nama pitil kasanati dina taun eta. Berarti lamun Muharram, Safar, Mulud. Ai Rajab ka sabaraha bulan apa? Ka sabaraha bulan coba? 7. Muharram, Safar, Mulud, silih Mulud, cuma di awal, cuma di akhir. Ketujuh. Dina tahun eta mah cenah moal porot-porot, duit dina leungeunna. Moal poe teh nyekel we. Man kudu nama ieu teh bulan Rajab kene, kana bulan Rabuan.
Nah, jangan tahu hadap aja. Wal khotibu alal minbar bari khotib geus aya dina min. Jadi begitu khotib kana minbar manehna maca li 35 nu dieu. Ahmadur Rasulullah wa Muhammadur Rasulullah. Karunya khotib. Itu nya dina leungeun dina ramonya. Ahmadur Rasulullah wa Muhammadur Rasulullah. Meunang 35 latang khotimud darohimu. Tuh cirina loba teh henteu dirhamun. Henteu muper ku jama pirang-pirang duit loba berarti Pak. Pirang-pirang duit moal eureun-eureun dina leungeun. Leungeunna eta lamun ti kamarinya. Waduh mun raja pada akhir tuh. Nah, jangan kayak raja baru. Raja oke. Catat berarti ayeuna babari. Bacaan ke babari. Muhammadur Rasulullah wa Muhammadur Rasulullah. Karena ieu Ahmad jeung Muhammad teh nabi eta tak kenehnya karena jenengan Kanjeng Nabi mah sami jumlah bilanganna sareng jenengan dat Allah Maha Kawasa 89. Ayat Yasin, Toha nya terus dinaon? Ayat Habibullah, terus dinaon? Ayat Mustafa nya. Naon deui? Mujamil, Mudasir, Sur dengan Kanjeng Nabi. Kunaon dina Al-Qur'an Allah makawasan teh langsung ya Muhammadun. Karena menghargai saking kumuliana Kanjeng Nabi sehingga gen nu gaduhna ge teu wantuneun. Teu wantuneun. Kalau jelema saking mengkultuskan bahwa cenah di dunia teh tokoh teh aya dua. Nu hiji di Madinah Nabi Muhammad, di Indonesia Gus Dur. Kanjeng Nabi mah ulah ngabanding-banding jeung makhluk anu lain. Cacak jeung malaikat Jibril ge amr masih keneh. Pan sayyidul makhlukot Kanjeng Nabi tidak akan diciptakan langit bumi dan segala makhluknya lamun nur Kanjeng Nabi henteu diciptakeun ti dalam Allah Maha Kuasa. Karena disebut lagi Kanjeng Nabi mah bapak hakiki bapak maknawinya. Kanjeng Nabi Adam teh tetep beunang ka Kanjeng Nabi teh sepuhna dina diciptakeun pangpayun-payunna mah nur mah tetep Kanjeng Nabi. Makanya ayat-ayat kontradiktif Pak antara pemahaman kolot baheula ngan ulah dicarekan da memang kitu nyahonan jeung pemahaman na kita. Jadi siki pare teh tina kita Bang setelah nur Kanjeng Nabi diciptakeun. Jadi didamelna tina nur Kanjeng Nabi teh tingali dina sarah fatul mu'min. Ari ceuk kolot mah disebutna teh Nyi Sri Pohaci. Nyi Sri Pohaci. Urangna teh make ngaran Nyi Sri Pohaci. Di zaman ayeuna kerajaan Pajajaran eta si raja teh arek ngayakeun sayembara, arek ngayakeun rame-rame walimahan. Jadi dari seluruh penjuru kudu setor duit lah, setor naon we nu aya saboga-boga. Nah, ceuk eta dewa anu eueuh sukuan eueuh leungeunnan da kuring mah cenah teu boganana mah boga anu oge 3 siki. Bari digeleng terus eta bisa leumpang. Cara baligo lah meureun. Barang nepi cenah ka tengah-tengah jalan dicakar heulang nya sahe hiji. Nepi we ka tempat kerajaan, ieu mah cerita kolot batak berlainan, Pak. Ari geus nepi eta si Enog megar. Nah, megarna menjelma jadi wajah jeung tubuh manusia. Awewe deui. Tah, dipiara meninggal terus dimakamkeun. Tina luhur eta makam jadi naon anu jadina pare terus deui aya bungur tamiang makana ku kolot lamun cenah melang pare teh kudu make bungur jeung tamiang jeung aya daun kaung. Nah ku sabab eta jadina pare dimumule pare teh dikembangkeun jadi loba. Ku sabab teu kudu ngaran di ngaranana di zaman harita ieu teh ngaran pare teh Nyi Sri Pohaci. Bukan berlainan bener teh. Ngan ulah dicarekan nya hona kitu kolot gini. Asal ka Allah lah percaya namanya. Kalau kaheula ada namanya kalau maka ini Sri Pohaci. Ai di Baduy mah eta lamun henteu disuguhan jurigna, ieu tah cara ulen tina ketan gambar jelema asongkeun ka ditu Pak ka Gunung Kanekes. Sina dihakan jurig meureun kitu. Mun teu kitu sok aya malapetaka kuna karena diyakini Pak. Karena percaya dari Semar. Benar.
Da kuring nanyakeun di Jakarta ka orang-orang Cina, naon sababna pangna jadi percaya karena ieu si patung anu di saremah kemarin sok ngabejaan. Jurig berdi jero. Jadi lamun tanggal sakitu arek hargaan arek turun, arek naik, arek musibah ngomong itu si jurig kurisna teh. Ngomong bener karena diyakini asup we setan. Da ka kuring mah madaekeun kitu teh setan teh abus da teu percaya kana naon. Mata lamun seug arek barang jieun yang syariat kira-kira mang-mang mah ulah datang ka kiai. Da kunaon lolobana ka kiai mah tara datang mawa cai titah bang nyampekeun. Da cenah teu pati percaya. Kunaon? Karena memang kiaina teu percaya. Karena nu karari itu. Coba lamun dibuang kabehnya. Piceun keyakinan-keyakinan anu nyimpang ganti anu mah ku ilmu syarat. Moal apa? Sok anu mah geus rada awar geuning masalah ayeuna miceunan cangkang suuk di jalannya. Mun sareng awar teu? Awar anu. Da baheula mah geuning keur mahaleur usum hiji hayu bade dibalaan cangkang suuk. Anu mah sareng awar. Tah anu mah tong diyakini nya. Nu kitu teh ulah. Ulah diyakini. Pan baheula mah kuring geus inget lamun aya anjing cucaraungan tah cenah aya di nu pae. Anehnya anjing nu laung disebut aya nu pae. Dedengekeun cenah keur isukan ka mana teh kan hareupna karena memang diyakini. Kuik-kuik. Ulah jalan ka Girang cenah ka Cipicung sok aya punti cenah ngadu dungkuk dina cukangan da kuring bulak-balik peuting can ngih punting anu dungkuk. Da eta mah karena memang keyakinan manehna. Dengan keyakinan puguh babalawe jeung kunti gitu. Ulah diyakini nah ulah anu kana ditu teh nya. Ingat tapi aya teh bakonan. Di Kulon. Pan batu nubruk. Ieu teh si gelasna di pempengkeun. Urang senang muka, jika ada itu siapa habahna. Barang urang yang hareup leungeun urang teh cenah teh kudu lempeng kana gelas anu tadi ditoel ku nu halaladir. Mun ngajian ieu teh titah kadinya heuy teh daekeun. Da teh urang teh percaya. Mus era mun ngajian teh acak gedewok kada mun urang teh tarik gitu da karunya mana teh turun. Ai balik ke ka aki kunaon teh bah ai mah da gini. Moal ada cara apa da abang teh asup. Teu yakin, Pak. Tapi lamun anu percaya mah atau orang tuh ngibring gitu cara anu mamawa ku jurig kuris. Sup kadinya. Teu percaya apa? Nya. Tah sagala rupa ge bersandar mah ka Allah. Nya eta mah perjalanan rek teh jalan kumaha penting akidah urang ulah. Nah, ulah kemana kadaek ulah. Nu penting kepercayaan urang mah ka Allah. Da sanajan urang dibaca doa tina Quran ge tina kitab anger we aya urang percayana ka jurig mah musyrik. Pernah anu datang ka hiji ajengan aya nu disebutkeun ilmu sene teh cenah kumaha teuing cenah pokona mah ilmu dolim mah setiap digunakeun teh ecrek eta teh dolim sanajan yasin aya ditujukeun dolim mah goreng we itu goreng da manggih urang cek guru teh tah cenah hayang pagi anu mah ieu baca tina yasin keur mah dipake ngadolim bari Quran deui. Kira teh lipat-lipat durakaannya. Bakal dijabah, nyai kana dolim mah da dijabah. Da dijabah. Ya sing ingat aya hadis kieu lamun urang cenah yang digampangkeun ku Allah dina hisaban ke di poe akhir. Gampang tilu perkara man kunna salah satu man kunna pihi hasabahullahu hisaban yasiro. Jelema nu hayang digampangkeun ke proses hisabanana di akhirat henteu lila teuing maksudna menanya. Geus tilu perkara miliki. Hiji tuti man haromaka kudu daek mere ka jelema caledik. Oh jelema nu tara mere urang pan sok dicirian anu gara rezeki. Bere ku si anu rek teh mana ge korek. Anu kitu kudu dibere mah. Teh lamun urang daek mere rezeki ka jelema anu korek tatangna teh caledik ieu teh. Pancing urang buru-buru. Teh di akhirat gampang hisabanana. Gampang. Ulah sabana. Kadua wata kuman aman dolamaka. Kudu daek ngapura ka jelema anu ngadolim. Urang teh disakiti ku batur didolim keuna tong make kudu dibalas. Anu duakeun ku urang teh Gusti
sing gara dipaparinan eling eta jelema sing dihampura dosa. Kitu nya. Tah lamun eta jelema ngadoling urang tuluy ku urang didoakeun anak-anak alus, maka di akhirat urang bakal kenging hisaban anu enteng ti Allah anu Maha Kuasa. Hari katanya kita ting ngahampura jelema anu dolim ka urang. Wah, kadang kan ada 7 tahun. Ngadoli bukan dengan juruk. Nah, anu katilu watasilu aman potong angka. Jelema kudu daek nepungkeun silaturahmi ka jalma anu tara daek silaturahmi. Ari kieu mah urang ngapoe papangi da eta mah teu boga silaturahmi. Ya mana geus jam dulur sababaraha taun ditepungkeun eta nu disebutkeun nepungkeun silaturahmi mah nya. Nepungkeun silaturahmi dulur pedegong urang tara buru-buru urang. Eta disebutkeun nepungkeun kabaraya jalma nu sok nepungkeun silaturahmi ka jalma nu geus megatkeun mutuskeun silaturahmi engke di akhirat bakal digampilkeun hisaban di hadapan Allah. Jadi nanti ngadatangkeun rahmat Allah jadi henteu capek-capek teuing nya ngadatangkeun karidoan Allah tinggal nyata babari sebenarnya ngan kacek harus ngalaksanakeunana sabab cenah al jannatu mahfufatun bil makari jadi jalan ka surga mah dikelilingi teh ku embung ku benci aneh lamun ti lebat ka dieu ka masjid arek berjamaah ku girimi saeutik teh nepi ka mahfufatun bil makari teh kitu hangat hawana teh tapi lamun aya rame-rame mah aku geus mah mengenal lelah mun capek ini hujan nulisan berebet gitu wanaru mahfufatun biladati wanimat ari jalan kana neraka nya dikepungna teh ku naon ku kasenangan ku kanikmatan jadi hawana teh senang we lamun aya dina tempat maksiat jadi dina pamaksiatan mah urang teh istilah capek istilah turu coba sok lamun aya dina pengajian di tempat rutina komo lamun diuk nyarana kana dingin anu ngajina teh di rada campieu. Bener angkeunana lain salah kitabna ieu. Sok tara make seru gitu. Nunutan jemplingna teh suka teh perhatikeun kabeh nyentet. Tuduh gitu. Mudah-mudahan kok Allah makawasa urang sadaya paparinannya segala gaib sing daek berjamaah sindai maca Quran sokomo adina urang teh kedatangan sasi munggah sasi Ramadannya mudah-mudahan bangkitkeun deui sing sapertos kapungkur zaman urang keur budak mah geuning masuk ayat tadarus minta adalah harunya ngapa kalau batuan mawa samping munang teh sare mola yo zaman hari tengah ada hari geuning cara aya segera indah naon ge mah aya luput sampo heuh karena itu kamu ngaji di dieu mata cepet tamat bageula mah da digotong royongkeun dipegat-pegat sia tidinya pas menang sajud kan sakali sadap bulan mata tereh tamatna lain ngaran tadarus masa berarti lain kitu ngumpul di masjid Quran dibaca ku saurang anu sabareh ngadengupingkeun pana eta al-Qur'an wal mustami teh kitu nya cara jadi imam ulah babarengan di mana imam geus qolin terus repeh urang kudu katungkul ku doa si makmum bereskeun lah maca Fatihah eta teh maksudna mah pada saling dengekeun supaya kabeh pada boga ganjaran ngupingkeun kitu nya ganjaran ngupingkeun aya jami teh kieu Pak dina sapina anu teu bisa jadi imam padahal jami eta pinter lolong torek nya disitu teh torek lolong cocolek mancor kakolong itu bahasa kolong nya torek nya lolong ta eta mah ulah jadi makmum lain jadi imam ulah jadi makmum kudu jadi imam jadi kuping gede lepat nyarios teu meunang jadi makmum eta mah salilana tetep kudu jadi jelema anu dituturkeun kunaon apana anu dituturkeun mah gerakan manehna meureun teh gumantung ka batur tapi toh mun manehanana jadi makmum ningali gerakan imam henteu ngadenge henteu nyarek kumaha bebeteng
maka anu torek bari lolong mah kudu jadi imam lamun bisaeun teu bisaeun maka kudu aya nu ngadampingi torek lolong kudu aya jelema nu sikoh ngadampingi manehna di mana-mana mun lagu imam beres maca Fatihah waktu amin toel kadeno yang lancan beres imam maca Fatihah bisa ngelawung sorangan di mana arek ruku toel kitu kuduna di mana arek ulah mereka kejadiannya akhirnya komat barengan tiluan kalau ada mereka trio saking kenal saking kuberan itu tengah deni kumaha ina lamun anak imam yang balik karena imam teh nu hiji mah ningali anu saurang deui mah nu sok jadi imam teh teu ningali ngan elmuna sarua aya perbedaan teh henteu eta mah wal basiru wal a'ma mustawiyani jelema ningali jeung anu teu ningali dua-duanana sarua teu aya perbedaan bade nu ningali mangga bade anu teu ningali mangga asal penting elmuna sarua ilmu tajwidna sarua ilmu fikihna sarua waru'ina sarua adilna sarua ngeun anu hiji teu ningali eta mah teu aya keunggulanana mangga bade saha ge angkat imam naon karena li anna pikulin majiyatan sanyana tetep dina setiap jalma majiyatan ada kelebihan naon kelebihan jalma anu tingali pangna bisa diangkat jadi imam kelebihan jalma anu teu ningali lamun jadi imam henteu ningali kana sesuatu anu mata ngaganggu kana konsentrasi husuna salat beda jeung jelema ningali lamun dihareup aya jelema make kaos eta henteu si Datep pemain Persib ngahulung kieu atawa dihareup teh aya tulisan wah hulung teh can kabaca di dieu teh aya tulisan ajilu bit taubati qabla maut wa qaddiru bis salati qabla fawat da kaligrafi teh bisa maca anu ngahulung we teu nama jadi poho anu patokan teh jadi 10 jadi 10 rakaat nah jelema anu teu ningali pasti konsentrasina hebat khusyuk karena naon moal kaganggu ku naon-naon anu aya di eta masjid itu kelebihan anu teu ningali terus deui aya kelebihan ningali naon ari kelebihan ningali mah bisa ngaraksa tina tempat eta salat lamun aya kotor aya meureun teh hayang geser aya kira-kira eta rada kotor geser ayo ningali mah jadi bisa ngaraksa kajauhan tina kotor jadi dua-duana ge sarua namun elna pada sarua nya aya teu ningali teh bentuk budak aya nu teu ningali teh sanggeus usia dewasa di rata-rata nu teu ningali mah dipaparan ku Allah Maha kuat kadaya tanggapan jadi lamun nalar teh cepet katalar beda jeung urang coba sok ayeuna teh cenah bulan Rajab teh cek musolib wal tabul ulah arek poho ulah arek ninggalkeun maneh kabeh sayyidal istighfari piro jaba maca raja istighfar dina bulan Rajab khususna bulan Rajab umumna dina setiap waktu kade cenah sore tilu balikan kang saeutik-saeutikna isuk-isuk tilu balikan tah raja istighfar teh nya anu kudu dipentingkeun mah makana geuningan dina sapari hadis mah saha jelema anu macakeun kana sajidul istighfar wajabat sapaati yaumul qiyamah cek nabi wajib bimana hakotna hak sapaati sapataula pi yaumul qiyamah di poe kiamahnya kalau nu hayang maca sajidul istighfar cenah pikaina teh daekeun katalan da pagalitu nya sajidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala hadika wa wadika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu ulaka bi nikmatika alayya wa abu bidambi fadhirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi murah disebut raja istighfar teh unggul dibanding jeung istighfar astagfirullahaladzim nya kasing sing dawam cenah mudawam mah komo dina bulan Rajab. Sebab hari di bulan Rajab cek Nabi bulan Rajab teh bulan istighfar, hari bulan Sa'ban mah ayeuna bulan maca sholawat,
ari bulan Ramadan mah bulan bacaan Al-Qur'an. Jadi bulan Rajab beurang kudu digayuh ku bacaan istighfar, dina bulan Sa'ban kudu digayuh ku bacaan sholawat, bulan Ramadan digayuh ku bacaan Al-Qur'an. Nya kemarin urang nepi ka bulan Rajab tengah-tengah acan lamun nanti warga Sirna Mekar anu puasa bulan Rajab. Bener teh? Sadesa Sirna Mekar moal tengah-tengah acan anu ngalaksanakeun puasa bulan Rajab. Usah itu kabina-bina nya kautamaanana barokahna mun puasa tanggal 7 bulan Rajab. Di urang nepi ka candi biasa. Teu lamun ulin ka bulan Pakulonan ka wilayah Cikapen Cimangu ka ditu. Jadi lamun bulan Rajab teh atawa nisful teh aya teu puasa budak teh ngera-ngera. Ngera-ngera budak teh cara bulan Ramadan deui. Kan di urang mah teu era lamun bulan Rajab teu puasa. Hareupeun budak sing caleuha. Karena naon? Karena di urang mah segala kebiasaan teh nya. Coba lamun dibiasakeun budak peuting. Bocah aya sabulan Ramadan. Ngomong udah di ditu mah di Cirani, Kubang, Jakarta. Keur cuman keneh bah ojek cuman ojek. Jadi karena waisan takfir salat isya lamun dihartikeun teh ku sunatna mah sunat ngakhirkeun salat isya. Jadi salat isya teh jam 12. Jam 12 jam 1. Penting teh alkohol mah udangkeun masrah. Harudang jelema teh geus biasa salat isya. Pan urang mah boro-boro hees heula. Jam 8 oge jam setengah 8 diajak salat isya geus tara hadir kabeh bener teh. Cing cawalam di urang muji kekuatan iman jelema. Jam 12 teh digeuingkeun ku Haji Ridwan nasapeker atawa na alkohol harudang mah teh dirajam salat isya. Atuh keur ngomong palanya. Nah, kitu karena naon? Karena teu biasa. Da sagala rupa ge da teh karena biasa. Urang contohkeun ku simple. Haji macam aduh sholat. Jelema tukang buruh nya. Maco. Tukang buruh ieu. Pecandu. Aya jalma geus jadi pecandu karena arek bako. Arek rokok biasa. Manehna mah geus jarang nya. Da cirina jarang bako teh mun dina poe libur poe Jumaah jarang anu maudung-maudung. Berarti jarang. Papir namanya. Coba kamu papir cenah kudu tukang kodok. Ini teh ka pasir. Ini ka pasir. Barang beureuna mentas dahar arek ngadopet. Dicabak eueuh balik deui ka lembur. Karena naon? Capek teh balik ka lembur. Teu da geus bias. Biasa naon? Dibadega ku ngarok. Coba lamun lain rokok mah kebutuhan tapi udah balik deui cungkir eueuh teh. Atau berarti gawe. Bener ya? Nah, karena kebutuhan biasa, teu capek da geus dibiasa. Da kayak ayeuna urang da geus biasa, kabeukina teh rokok kerete hargana teh kadang 20.000. Lolobana tara bebejang deui nganyung oge ka majikan. Make jas belah dieu Samsung. Di dieu kahna jamu coklat. Terus di pesak luhur di pinuhan, kunaon? Ku super. Aya dina ona impio nya anu murah teh. Alami. Eta anu marurah kitu Pak panglaku. Sabab gini kan Rajaban eta nu laku. Heuh. Nu laku mah kitu. Dua jadi rugina eta lamun sedikit kita ngaji kalau berbatu geus hilbir apalun. Yen kuring tara ngarokok, tara dibere udud. Padahal ku nama dibere kata ka imam kan ulun menta. Ada coba kan itu si pergulanya ngomong lah hilbir wae di beja-beja sebenarnya. Di panyakitieun. Rugi teh ieu ngarasakeun rugi teh meuli kudu 4 bungkus dipesakan ka pesak ieu sia. Teu karena naon? Geus biasa. Kajeun teuing meunang nganyuk. Kajeun teuing ladang cau meunang capek, nepi ka teu bawa ka dapur dibelikeun ka naro. Karena naon? Karena kebutuhan jadi biasa. Teu ngarasa capek nang cau dibelikeun kana rokok diisep ngan sapoeun. Masa poeun imut we. Imut da eta teh geus biasa. Lamun teu biasa mah rugi atuh Pak. Coba bayangkeun. Lamun seuk eta duit di kana rokok keur sabungkus, he kurang teh disimpen tah lamun teu boga budak ngajajanan budak. Nya
simpen tak sabungkuseun sok ningang kaminggu boga deui sabungkuseun sok tong dikana rokokeun jangka sabulan cing boga sabaraha jatah jam rokok ieu. Nah karena geus jadi kebiasaan kebutuhan tidak merasa rugi jeung teu ngarasa capek ladang cau urang dibelikeun kana tah ieu oge dina urusan agama ge kitu Pak capek sote lamun can biasa coba sok lamun tahajud geus dibiasakeun da cenah ka ucing-ucing ieu mah boga babaturan saking kos biasa cenah Pak Haji abdi hudang peuting kapohoan ucing ka abdi mah ngutangkan beungut oh cenah aya pohon itu hudang wat aya kitu Pak babaturan kuring di desa Banyuwangi geus biasa sugan sapeuting teh hudang ucing ngageuingkeun buat ngutang cenah beungut tuh aing geus kitu mah ku Allah Pak ieu mah jadi geuingkeun ke pamajikan kakak nyareka awewe ngalutang mah pasalaki teh teu kau ting molor gitu tah padahal itu cuma agama lamun ngalaki na ca teh deukeun hidang hudang suku henteu doraka mun ku awewena nya cai dina emep selo Kadang-kadang ya termasuk menyakiti haji itu. awewena di cenah tara lamun sing aya jelema di masjid Jumaah tuntas nepi ka amin ulah salah eta awewena pasti caranya mencokok anakan di mana teko balik padulan dicarekan da awewena mantep kabeh nepi ka ayeuna dibere padilah terus digaya supaya kabitaeun bakal gugul dosa nanti Jumaah ka Jumaah mudul cek imam teh assalamualaikum wabarakatuh pantos sabeledak nah ditanyakeun lainnya si anu bari budak norak aneh eta sarua jeung jajaran kolot nepi ka beres eta babacaan musabaat ditanyakeun teh ka pamajikan dakwah itu sok ebrek tah yakin Pak lamun jelema anu sok daek di masjid eta teh tara saduana jeung awewena daya awewena tukang ngantep mah kitu tuh mah jadi balik teh lamun awewena nyanangan teh ka dilawan kuduna repeh kudu daerah cacat awewe ka urang urang ngapres gitu ada awewe gitu teh kudu nama berterima kasih mata lamun lalaki nanti dieu na cager apa cager teh pikiranana dalam budak-budak teuing geuning nyari sok panghareula nabi jil marululeur geus barogan ijo nyarek irama urang teh sugan tahu ike sugan tahu kebakang geuning sareng urang mah kena aya cenah henteu ngilu maca selawat jeung tawasul ke Jumaah na geus aya Jumaah heupan Jumaah ieu mah geus umur moal ka sorang deui dalam sekali buat kudu nama belum tentu orang hirup bakal nyampe ke Jumaah nu hareup atuh hitung itu belum dituliskeun tak pernah rajin begitu kuring dewasa pikiran ingat yang dewasa ingat nanggar aya ngaran si anu nepi ka poe ieu ti beulah girang tipar cap bobok sampai Cikadu geus 500 leuwih Pak yang meninggal berarti urang teh pabudakan kabeh da masjid puncak pari teh pinuh teh ku kolot di dieu teh Pak ti mimiti Pak Haji Jailani Pak Haji Damiri pinuh di dieu titipan ayeuna mah kunaon geus naringalkeun da urang posisi ayeuna mah ngagantian kolot mata kalau berang apa urang teh pejuh kolot kitu teh kumaha atuh da ieu sana pun kuring berumurna geus sakola kelas 4 aya budak geus kebuyat beyot ayeuna geus katempol teh leuwih ti kuring ra bujigna berarti urang teh kolot berdua kolot kitu serius sarerea jadi ulah mikir boal isukan kumaha boal isukan teh Pak maot nya jadi mudah-mudahan dengan adanya wasilah pengajian ayeuna masih terinspirasi urang sadayananya da beunang lain ku masalah megahna ingat masalah pengajianna ku aya perubahan gitu Mandor memang kuminan teuing mah sok aya qala al ulama ul fawadir man arada jasadahu bil matori yusibuhu tolun wa ila yusibu wa bilu ai jelema kuminang-minang teuing mah sama-sama awakna kana cai hujan meureun sanajan hujan gebretan henteu nyirang teh kana awakna girimis wae mah meureun bakal keuna ada jelema moal sarua anu pedegong tar datang ke pengajian jeung minang ari ku minang-minang teh mah meureun ari poho kaingetan berarti nya ari poho kaingetan da geuning mah sok
daek nak tolak ka jalma anu can pernah teh ka urang lain naon namahan ilmu Pak. Namahan ilmu sebenarnya aya nu teu jangkau ku ilmu urang baheula terus sekian tahun di pesantren. Ku hasilna pertemuan ngaji kuat namahan ilmu. Namahan ilmu. Ulah nyebutkeun ieu pengajian teh teu meunang naon moal mungkin ulah munafik. Arek kiai gede, arek kiai leutik, arek nu jauh, arek nu deukeut, setiap pertemuan pasti meunang wasilah boga ilmu tinggal makena. Loba. Komo cerdas mah. Isukan rek aya pengajian di nu jauh peuting ieu aya pangtolaba ai kiaina kiai hebat. Mending keneh ngacak isukan mah mikir deui jadi duit eta teh. Jadi duit tuh. Jadi duit. Dan tanggal mah eta. Aya tukang kori mah ripuhna depan sorak berarti. Aya tukang ceramah mah mikir. Padahal ngaji dina ceramah mah sakurang bentor jadinya. Dan teu ngaleut pasun. Diarkani salat teu kitu. Kemana berasna ngan kacek meureun aya dina pengajian terbuka kieu. Nah sanajan teu nyuk-nyuk oge pasalna anger da bahasan pokona mah kasorang deui. Aya alusan teh urang itu kacokot ieu kacimit gitu nya. Itu kacokot ieu kacimit. Tapi si ieu pengajian teu pinteun pas sok keurang ngaji teu pinteun. Wah, tentu wilayah ini. Maksudnya bagaimana tegas itu kesesarannya, ada tegas itu ada aparat, ada ke masyarakat, ada ke komok, para kiai apa perlu lagi menurut umat. Dari seketik jalan gede ilmu, ngabuluk ilmu, nak masyarakat tidak dikaresep. Tapi kunaon, jadi jelema tidak menyesuaikan, cerdas lah, otaknya termikir. Cara jelema mentang-mentang jadi imam. Dalam alaikum, kodek mau baca nanti kan surat banyak baru pejumaah lu bawa parekin. Entong kitu geuning aya hadisna kieu dina muhtar hadisna. Ida ammar rajulu. Nah, ida amma ar-rajulu kauman palyuhabbib qiraatahu. Ketika jelema jadi imaman makmum anu ragem, maka kudu dipercepet babacaanana. Kenapa disebutkan kiai kulhu oge? Ngese eta. Ngalamun kira-kira ya situasi lalu sumai pare ngese Al-Kausar kulhu atau honda teh. Apa aya Mu'ad bin Jabal salat maghrib kan baca surat Al-Baqarah aya geus beres teh ditegur ku Kanjeng Nabi. Mu'ad, anjeun keur nyebarkeun fitnah. Teh jelema anu kagara Arab Islam mah jadi halukeun deui. Ingat Pak, baheula aya abul datangnya ke pesantren Cimangu ningalikeun salat di hareup hayang atahiyat ditilepkeun ye sampeana waktu ditinggali di tukang teh pake truk meuli terekeun eceu dah hese teh biasa hese mata geuning pernah aya Cina di Sukabumi baheula arek abus Islam ngan ngontrol heula hayang milu dibawa ku babaturan geus Islam ngilu we ngeuringan masjid setiap waktu tarawih. Ternyata dina hiji waktu tarawih ka hiji masjid di jero eta masjid teh tarawih teh sirik Pak. Sirik cara di Rangkas Bitung, kuring ka Rangkas Bitung ka Bah Arda. Abu teh ka Tanjung ke Langar. Ngilu tarawih. Nyata lamun cek si imam teh misalkan qul huwallahu ahad nepi ka lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar dijejek di belah kidul. Bro, adi eta. Malik ieu teh. Nyeko, bro, kan nyana salat ieu. Pan meureun cek urang mah eta batal. Ceritana teh bener Pak kitu. Terakhir abus ka masjid keur tarawih. Pan zaman harita kitu tarawih. Jadi urang ieu sungkon. Bro, ieu hareup. Akhirna teh jadi Islam. Ieu euy cenah kababaturan dek cenah abus Islam teh nyata ripuh fisik dikareskeun. Ripuh fisik urang jeung fisikna pan dikareskeun teh aya naon teh aya ibadah fisik. Kadang-kadang malam minggu mah ke subuh dangdutan hari di gereja. Aida ternyata di Islam lebih ripuh buat ibadah teh ieu cenah sering seret teu jadi Islam. Makanya ulah kita salat Jumat geus karorot dicara tujuh. Jadi kembali dikan tadi urang singkat padat nya sabab sok aya kieu da geuningan ari
Ari ku heubeuh-heubeuh teh mah komo tidak berbobot. Nah, karena kesel geus aya kitu nya. Geus teu ulah ninggal teuing. Komo lamun aya nu ceramah 2-3 jelemana. Jadi tong ceramah nu kadua nu katilu mah kudu ngadengekeun. Teh teh biadab baru balik ka teh nya. Ulah kitu kena adamnya dicabut deui aya dibatur itu urang mah. Teu aya istilah diberi amplop lamun urang di lembur batur kaparengan heh jadi pangheulana ulah meakeun teuing batur keseleun jeung lamun dina forum ulah ngundang pi omongan ieu simkuring jadi ilmu jadi pelajaran Pak. Di ona puncak Malani nya di eta puncak Malani aya hiji tokoh tapi tetangga desa deukeut cenah cek di bumina lamun teu dibere waktu si eta sok adat-adatan dalam kiai cer haji lain diberi waktu, kalau diberi waktu. Dina mun di mana teh kieu apa bacaan teh geus beres ieu khutbah mana. Urang adina ka Allah cenah. Urang khususkeun ka pribumi sahibul walimah. Muga ku Allah dihampura sakabeh dosana digambilkeun rezekina. Atau di mana aya rezeki nu diasokeun ka urang bisi kata lumpangan cenah ku perkara anu haram. Mudah-mudahan cenah ku Allah cenah masih dihampura. Oh kita lain bisi. Da kabeh ge cenah ieu teh anu malalandak diasokeun teh haram kabeh oge. Sabab sulunang maling cek di kahutanan. Wan amat kurang teh simu balik terakhir urang teh. Nah itu kan usah teh patut ku batu di bere dahar di amplop palajarnya kan pribumi. Gitu nya. Gancang teh. Barang kadua kalina dieusitan. Kuring. Da ku sabab urang ge tidak naon teh tidak terkendali itu. Jeung karunya ka pribumi terpojok. Ari cek ieu teh beres khutbah teh. Menurut pikir lamun urang natamu ka hiji tempat ulah sok nanyakeun dadahareun haram halal. Panik pikir mah pas pun video wahir. Arek menang maling bahasana, arek menang nipu, menang naon penting katinggal ini icau teh bidati halal. Tong ditanyakeun dan Nabi ge cing teh keur waktunya mah ka Yaman disuguhan ku pribumi roti. Bejana beja cing teh. Eta nyieun roti di negara Yaman sok campur ku gajing babi teh ditanyakeun ku Nabi bek we di dahar. Keprok dalam mustami teh. Akhirnya berkesel manehna di tengah-tengah pengajian usul pajanya kumaha cenah hukumna lamun aya jelema kawin dipatepokeun maksudna pertanyaan naon heuh saha teh cenah kawinna da ari kawin mah cek kieu lamun memenuhi syarat jeung rukun sah aya wali we aya rukun di antarana rukun teh wali ijab qabul meureun cek teh tah terus di meureun calon panganten lalaki calon panganten awewe jeung sahiden lamun aya kabeh eta jadi ayo tanyakeun naon? Bukan cer kawin dipatepokeun. Terus eta ipana dipatepokeun kunaon? Nya cer keur bobogohan ayo ditanyakeun alasanana. Jadi jeung teuna. Bukan cuma nanti tidak punya niatan jeung teu bogoheun. Ayo ipana dipatepokeun teh kunaon? Pan kudu ku sabab bobogohan. Heuh mata bobogohan teh bogoheun. Mata dipatepokeun ge bobogohan, mata bobogohan teh bogoheun. Bogoheun teh ditanya deui jadi. Wah, merugi teh kesel. Tungterapan anu kaharep kita. Aya polres barangnya polisi desa. Saha jelema anu ngaganggu kana ngaji ditembak ku saya. Wah, urang teh nya asa bangga nu pangunaheun. Ger, nya mah ieu teh ka barat ka timur, Pak. Ai pas beresan ngaji teh. Haji itu urang amuk ka Bojong Kalor. Wah, haji sting di daerah ngaji cenah jualan kram. Ulah aya rusak kitu teh. Aya rusak kitu. Jadi aneh di pengalaman di Panyabahan mah aya jelema kitu. Mudah-mudahan urang-urang gitu. Urang-urang ngalut kamanya. Urang ngalut. Da teu aya sasaha gitu sadaya nanti urang saderek saagama, saderek satulunan, urangnya kadar aya saeutak saeutik mah biasa da jeung dulu jeung tatana yuk lah mulai detik ieu urang saling israfkeun, urang saling maslahat, maslahat pilih enjing pageto saha wae ajal Allah urang